Anjing budug mah paehna ngan samet bilatungan hungkul, tapi jelema saenggeus bilatungan aya balitunganana pertanggungjawaban. Cerita membuka tabir kehidupan, ilusi dan mimpi di dunia yang dianggap nyata. Bersama Semesta Ruang Kosong. Bisi erek ayeuna ka Mangkarna hayu kuring dianter, mumpung kuring saase. Lah gampang isuk we eta mah. Ayeuna mah uang ngadongeng we, ngadongeng teh anu lain. Kuring teh ieu teh asa harenghengan we ku berita-berita ningan. Berita tentang naon atuh? Eta tina sosial media ningan we memberitakan tentang KDM Bapak Aing anu Gubernur Jawa Barat. Memang kumaha gitu nya Bapak Aing Gubernur Jawa Barat hareng-hengna mah eta we uwan ngajeleh ningan ka kepemimpinan KDM teh, menyebutkan gubernur konten lah, gubernur anu ngambil tindakan sangeunahna, terus gubernur gimik anu hayang katempo alus ku batur, pokona mah gubernur anu banyak drama cenah. Toh ayeuna menurut pandangan maneh tentang KDM kumaha uhe? Pandangan dari segi manana ieu teh? Ya dari segi anu ngajejeleh kepemimpinan KDM we uhe. Maneh mun pusing-pusing teh atuh ku ayeuna loba jelema anu ngajejeleh Padedi. Padedina kitu kunaon cicing tuh nyantai teu ngarasa kaganggu ku nu ngajejeleh manehanana. Oh sih kan urang mah hemong we ka jelema anu ngajejeleh kitu. Hayang naon sih sabenerna manehanana euy. Oh gawean pisan. Aji kuluk pisan aing jelema kitu teh we. Ji aya maneh sok diambil pusing. Betkeun bae atuh da ku kituna ge manehanana menang kauntungan tina ngajejeleh Padedi. Tuh penonton anu nempo konten manehanana loba menang duit manehanana oge. Ya nu penting mah ayeuna mah hirup mah mending mikiran sorangan. Abah kuring pernah ngawanti-wanti pasadu ala angpusikum, saksian we diri sorangan tong teu nyaksian batur. Geus tepikeun ka mana ye urang manfaat yang batur, geus tepikeun ka mana urang manfaat jangka alam, geus tepikeun ka mana urang ngagawean parentahna Allah, geus tepikeun ka mana urang ngajauhan laranganna Allah, terus geus tepikeun ka mana urang mengaplikasikan Rahman Rahimna Allah ka sesama makhluk. Katambah deui ieu warisan ti Kangjeng Rasul, geus tepikeun ka mana urang teh ngagawean nya warisan Rasul sidik amanah patonah balagoh. Tah nu dipikirkeun mah eta keun we. Masalah kepemimpinan Padedi mah da Padedi nu apal, Padedi nu nyaho. Percayakeun we ayeuna mah ka manehanana. Urang mah ambil we nu positifna anu geus puguh ka realisasi. Tuh contohna kan jalan jadi aralus keur mulai bebenah nya. Terus saluran cai geus puguh keur dibebenah yang mengatasi terjadinya konflik banjir. Eta we kan masalah ayeuna erek bener ngamimpinna, erek pura-pura ngamimpinna, manehanana hayang keuleuh ku batur. Terus manehanana hayang non boga peluang isukan jadi RI hiji contohna ieu nya keun we eta mah urusan Padedi. Da ayeuna hade jeung gorengna kalakuan Padedi iwati Padedi jeung Gusti Allah nu apal mah. Kieu we ayeuna mah mih maneh teu pusing nya. Anjing budug mah paehna ngan samet bilatungan hungkul, tapi jelema saenggeus bilatungan aya balitunganana pertanggungjawabanana. Ayeuna erek hade jeung goreng keun urusan Padedi ieu
Nu penting mah urang mah ambil we positifna. Ayeuna manehanana keur memperbaiki Jawa Barat. Eta we masalah nu ngahujat mah keun ulah ting dipikiran. Da eta mah geus biasa. Ayeuna aya pemimpin nu alus nya kitu aya nu ngahujat komo dimun goreng. Da arana ge alam dunia, alam rame. Wajib oge nya euy. Aing bikin ku pusing-pusing mikiran ngahujat Padedi da ge anu dihujat buat adem ayem. Sih urang salah sahiji naon netizen anu pro ka bapak aing si Uhe. Jadi terbawa suasana. Geus teu kurang naon. Tapi pupeujeun nya ayeuna jelema entong terlalu berharap teuing ka jelema. Entong keheul teuing ka jelema. Bahaya eta teh. Wajib bahaya kumaha we. Nah emang urang teu meunang kitu berharap naon teh ka pemimpin anu ayeuna Jawa Barat lebih baik. Nya berharap mah boleh-boleh saja, tapi jangan terlalu. Da padedi sarua jelema bom-bom. Da ari arana ge jelema tungkul tempat kaluluputan, tanggah tempat kalelepatan. Jelema anu bisa keneh ngalakukeun kasalahan jeung kahilapan. Lamun maneh ayeuna terlalu berharap ka padedi, engke ketika padedi ngajieun kasalahan ataupun kahilapan, wah meureun maneh teh kumaha meuli kajejeleh tah. Mantak mending keneh flat we, datar. Ayeuna mah nyaimbangkeun diri. Oge nya ajeg. Aing terlalu terbawa suasana euy. Atuh kitu mah we. Penting mah percayakeun we nya kana ayeuna kepemimpinan Padedi. Nya atuh daripada pusing-pusing teuing mikiran. Da geus puguh ieu takdirna Padedi jadi pemimpin Jawa Barat. Masalah ayeuna anu ngahujat anu keheuleun ka Padedi, keun we eta mah urusan manehanana. Ulah ting pusing-pusing urang kudu menanggapi nu kitu. Ulah capek hate engkeun we urang gering pikir sorangan, bom-bom. Tuh da we urang teh asa geulih pisan aing mah kanu jaman karaitu teh. Pikiran kumaha. Nya wajar atuh wong jelema nu keheuleun. Nu kitu teh manehanana hayang menang panggung. Sok geura manehna dibere kursi jabatan. Geura eureun geura yakin urang mah ngahujatna. Ajeg jigana mah manehna pedah teu asup kabinet merah putih meureun nya Uhe. Jadi we kitu jangan panggung. Tah ayeuna terlepas tina anu ngahujat kuring teh euy hayang nyaho. Aya anu ngaitkeun KDM teh kana hal mistis. Cenah KDM teh titisan Prabu Siliwangi, terus bogaeun Khodam. Aya deui anu nyebutkeun KDM teh diaping ku 8 karuhuna. Tah kumaha tanggapan maneh Uhe? Ulah aneh atuh da. Alam lagi di Indonesia nu budayana masih kene melekat kana urusan nu kararitu mah masih kene loba jelema-jelema anu percayaeun kana hal-hal mistis. Jadi ketika ayeuna aya anu pemimpin seperti KDM, ya pasti dikaitkeun jeung hal-hal mistis. Dan nu intina mah manehanana gen keur neangan panggung atuh dina kontenna. Dasar konten kreator. Ayeuna anu ngobrol aya khodaman gitu. Da paranormal eta teh manehanana. Ketika manehanana ayeuna ngabahas masalah Padedi anu percayaeun ka paranormal eta, terus manehanana percaya di kana mistis, satu frekuensi jeung paranormalna, ya pasti pinuh tanu nonton dina kontena. Da manehanana percayaeun kana hal-hal nu arana khodam. Wajib oge nya euy. Terus eta nu cenah titisan Prabu Siliwangi ujung diaping ku 8 karuhun kumaha eta we? Ji aya nya
Kan kuring jeung nyaneh teh geus pernah ngebahas tentang Prabu Siliwangi. Kan hartina Siliwangi teh silih asah, silih asih, silih asuh, silih seungitan. Jadi Padedi teh nya jelemana kan ngarti kana budaya Sunda. Kan pernah ngobrol manehanana ge dina podcast bahwa jati diri orang Sunda teh geus leungit. Padedi teh ayeuna keur nerapkeun budaya Sunda tina segi akhlakna. Sok mantap manehanana gampang nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngajait kanu titeuleum. Mantap pangarti ti karuhun-karuhunna keur diaplikasikeun dina kahirupan sapopoe manehanana. Lain ayeuna dalam hartian manehanana diaping ku 8 sosok karuhun. Lain kitu. Tapi diaping ku ilmu pangarti warisan ti karuhun-karuhunna Padedi. Wajib aing poho euy. Kan pernah dibahas tentang Siliwangi teh. Terus eta anu ngebahas tentang aya karuhun tepikeun ka 8 cenah ngapingna. Berarti eta ngarang urangnya oge. Nya teu kitu oge. Dangukeun. Pangarti Allah kan luas. Jadi mun ayeuna aya jelema anu percayaeun jeung yakin ku pangarti eta nya teu jadi masalah. Yakeun bae eta mah urusan manehanana. Nah ayeuna ketika maneh kitu nanyakeun ka kuring, ayeuna mah nya tergantung nyaneh pangarti nu mana anu asup kana logika nyaneh kitu we, pusing-pusing teuing. Oh yeuy. Aing pusing karep we. Gara-gara eta tah aing kool pisan ka jelema anu kitu lah. Wajib teh. Terus urang poho we euy. Aya berita anu ngobrolkeun bahwa KDM teh bagurna ngan di lembur batur, di lembur soranganna mah di Subang. Wah, teu biasa we teu berehan. Wajib eta jelema kumaha teh nya pamikiranana. Ih, maneh teh geus musingkeun deui karep. Yakeun bae atuh eta mah urusan manehanana. Ku kituna oge manehanana meureun pernah mengalami, pernah ngarasakeun bahwa nya anggapan manehanana KDM teh leuwih bager ka lembur batur dibandingkeun ka lemburna sorangan. Nyakeun bae lah. Ayeuna mah urusanana lain urusan nyaneh, lain urusan urang. Pan geus puguh deui ayeuna KDM erek alus, erek bener, erek HD, erek goreng, eta mah urusan manehanana nya seperti tadi. Aya balitunganana ieu keun bae tong dipikirkeun. Oge yeuy. Ajik aing ieu musing karep. Ulah ayeuna mah aing pikirkeun deui sorangan lah. Moal ngadengek teuing netizen.